Allah wa barakatuh. Kadukang son ehona letikun setik ehona kontrolna taikun setik kontrolna kontrol kon kon alhamdulillah alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد نبي نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك يا الله يا حي يا قيوم يا عليم يا عظيم يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. قال الله تعالى في القرآن الكريم لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة. وقال أيضا أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. أما بعد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب حضرة المكرمين para alimil ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh, para tokoh masyarakat, para tokoh agama, para hujjaj, hujjajah, asatidz wa asatidzah, anu teti asasim kuring sebatkan hiji-hijina, insyaallah tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya, bahkan tidak sanggup saya menyebut nama-namanya karena takziman li ilmihim wa ta'ziman li kibarihim. Ayo orang doakan, mudah-mudahan para kiai, para ulama, mudah-mudahan tambah-tambah umurna, tambah-tambah barokahna, tambah-tambah sehatna, tambah-tambah istrina. Setuju ibu? Kan tadi amin. Wis gampang iku mah. Sing penting para kiai, para ulama sehat, panjang umur. Sebab kenapa susah nyari pengganti calon kiai, calon ulama. Jan pernah si peci berem nempo sepanduk calon pemilihan kiai. Laka. Belum pernah si peci berem melihat sepanduk calon pelantikan atau pemilihan ustaz. Oh,
Tapi lamun dewan mah punten, lamun dewan mah kadang-kadang lamun musim dewan sepanjang jalan ti Serang kapanegelang bayar ratusan baleho. Kadang-kadang hiji partai calonna tujuh, nu meunang hiji nu genep edan. Maka doakeun aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, mulai dari Bapak RT, RT aya RT. Aya teh. Ari RT teh naon di dieu RT? RT di Serang mah RT teh rugi terus. Gaji eueuh dipayido bagi masyarakat. RW aya RW. Sarua RW geus rugi wae. Urang doakeun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat sampai presiden. Doakeun kurang mudah-mudahan pada sehat. Mudah-mudahan dipasihan taufik hidayah. Mudah-mudahan dipasihan kekuatan tina ngalaksanakeun amanahna. Kemudian Bapak Babinsa, Bapak Binmas yang tidak bisa saya sebutkan, juga mudah-mudahan mereka semua pada sehat. Kemudian segenap panitia perayaan Hari Besar Islam Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang sudah mengorbankan waktunya, tenaganya, materinya, perjuangannya, mudah-mudahan apa-apa yang telah dilakukan dikeluarkan oleh para panitia dibalas oleh Allah yang berlipat ganda. Dan juga ibu-ibu, bapak-bapak, santriin, santriat, muridin, muridat, muhibbin, muhibbat, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Ini alhamdulillah mudah-mudahan perjuangan bapak ibu sadayana ku cinta-cintanya kepada Kanjeng Nabi sampai rela meninggalkan aktivitasnya di rumah masing-masing datang ke ieu tempat. Lamun teu aya cinta, lamun teu aya pengorbanan, moal bakal datang. Sampai diuji ku Allah hujan saeutik teu mundur, tetap bertahan. Sampai rela ninggalkeun sinetron Ikatan Cinta. Si Andin jeung si Al. Mudah-mudahan langkahna ibu bapak sadayana ka dieu, ieu di akhir di poe kiamat mudah-mudahan dibales kenging syafaatul uzma na Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama yang paling utama adalah kita panjatkan puja kepada Allah Azza wa Jalla. Mimiti catur urang sanggahkeun syukur ka Allah Rabbul Ghafur. Mimiti ngaji urang sanggahkeun puji ka Allah anu hiji. Anu mana dina malam ieu urang alhamdulillah dipasihan nikmat ku Gusti Allah. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan. Yang paling terasa adalah nikmat sehat wal afiat. Shalawat sinarang salam mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada junjungan kita, pembela kita, Habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Para keluarga, para sahabat, para tabi'in, atbat tabi'in, dan mudah-mudahan kita selaku umatnya mendapatkan syafa'atul uzma'nya pada hari kiamat. Bapak ibu kaum muslimin, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Sebelum memulai pengajian ada peribahasa mengatakan, tak kenal maka tak, tak kenal maka tak, ta'aruf. Sarminah duang budak barat baik, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta mata, maka tak nikah, tak nikah maka tak kawin, tak kawin tak punya anak. Urang mah Islam mah tak kenal maka tak ta'aruf. Ada apa ta'aruf? Kenalan. Ayatnya jelas,
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa waj'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Taruh tadi disebutkan peci beureum namana adalah Refli Agus Diono. Domisili di Serang asli mah orang Labuan Pandeglang. Maka ulama tadi macam-macam jadi dia. Aya nu bahasa Jawa, aya nu bahasa Sunda, aya nu bahasa Indonesia. Ini segampang eta mah. Ulahkeun kitu bahasa Arab dia bisa. Bisa ieu bahasa Arab bisa. Tapi bisa bahasa Arab. Masya Allah, ini bisa bahasa Arab. Di Mekah mah di Mekah budak leutik umur 5 tahun pinter bahasa Arabnya. Bahasa Inggris bisa bahasa Inggris. Gampang bahasa Inggris mah. Good night, selamat malam. Good morning, selamat pagi. Good jubar, selamat ngojai. Good dudus, selamat ngaguling. Gampang bahasanya. Sunda bae atau campur sapendakna, pendak Sunda, Sunda, pendak Jawa, Jawa, pendak Indonesia, Indonesia, gadogan, gadogan. Ayeuna di Serang. Di mana cenah Serangna? Di Cipocok. Di Cipocok. Ya, bisi aya orang Cikeusi ulin ka Serang, ka Cipocok mampir mangga. Di Cipocok teangan bae KSB. Tidinya tanyakeun pondok pesantren Darussalah. Tah tidinya aya imah lantai 3, mobil Fortuner ngabaris 3, tah eta imah batur. Imah kula mah pinggireuna RSSSSSSSSS. Rumah sangat sederhana, sempit sekali, pas sedap-sedap. Lipo lingkungan pojok. Mewah mepet ka sawah. Alhamdulillah. Cukupnya sakitu bae kenalannya. Muludan aya nu nyebut maulud. Aya orang Pandeglang nyebut maulid. Aya orang Cikeusik nyebut mulud. Mana nu bener cenah peci beureum? Apakah maulud, apakah maulid, ataukah mulud? Tilu-tilu nageh bener. Lamun orang Cikeusik rek nyebut maulud, mangga berarti masuk karena isi maf'ul. Maf'ulun mauludun tina fi'il madina walada yalidu lidatan wa wildanan fahuwa walidun wadaka mauludun lid la talib maulidun maulidun miladun wadaka mauludun. Berarti Kanjeng Nabi kah nuku orang target dirayakan ia adalah bayi anu dilahirkan tina bulan mulud, yaitu Kanjeng Nabi. Lamun orang Serang nyebutna hayang nyebut maulid. Kadang-kadang diidofatkeun maulidur rasul. Mangga berarti asup karena isim zaman. Nunjukkeun karena tempat karena waktu kelahiranna Kanjeng Nabi. Nyata bulan Rabiul Awal. Tina mana mustakalimatna sarua tina walada. Walada yalidu lidatan wa wildanan fahuwa walidun wadaka mauludun lid la talid maulidun. Isim zaman. Ayah mau nyebut mulud kadang-kadang pakai imbuhan an muludan. Lamun mulud mah teu aya istiqbal kalimatna ngan eta mah diambil tina bahasa Arab ngan disundakeun. Maksudnya mah maulud jadi mulud sebab terica omong. Buang urang ibu nyebut sholat dohor karena sholat lohor. Heh ceng geura sholat lohor. Begitu sholat anakna usolli fardho zuhri lain fardho lohri fardho zuhri. Temasalah sebutan mah temasalah. Lamun muludan eta berarti berkatna. Muludana. Lamun maulud isim maf'ul, maulid isim zaman, mulud Arab disundakeun muludan berkat berkatna. Lamun di Serang mah aya jelema gam. Ana wong gam.
Weruh ibu gam. Orang weruh. Gam itu gerakan anti maulid. Aya. Sampai ngomong wani, muludan eueuh ti dituna. Rajaban eueuh ti dituna. Tahlilan eueuh ti dituna. Cekulah, lain eueuh ti dituna. Diana ceuk ka ditu. Iraha dia ka ditu? Meunang naon ti ditu? Teu bisa ngajawab. Pernah pula debat ijin budak Wahabi. Tad itu kan muludan tidak ada zaman nabinya, musnahkan. Rajaban tidak ada zaman nabinya, musnahkan. Tahlilan tidak ada zaman nabinya, musnahkan. Cepula, pak maaf, bapak zaman nabi ayah itu eueuh musnahkan. Beta melokot aja lemah. Cukulah hayo ulama. Bis biasa dalilut, dalil dulu biasa. Berapa mana gelang? Atuh teu imbang. Urang mah maca kitab koneng, urang mah masantren, urang mah nasrif ngelal segala macam, manehna mah ngan saukur guruna teh dina YouTube. Nasibna gemena mah taba ya tubuh YouTube-an. WhatsApp-a, iWhatsApp-u, WhatsApp-an. Pasbaka, iPasbeku, Facebook-an. Urang bener-bener nasibna geuna suryan sunah srondor bae tributor pan fataya taufatan. Maehna mah kitu. Kenyambung. Geus kajeun. Ke mudah-mudahan kabahas sejarah Maulid perayaanna. Geus kajeun bae eta mah hayang penting urang-urang dieu ulah eleh kudu kitu. Terus ayakeun muludan. Ayakeun muludan. Pangnyambung jeung Kangjeng Nabi. Ieu kang manusia nu pertama diciptakeun ku Gusti Allah adalah Kangjeng Nabi Adam. Manusia nu diciptakeun ku Gusti Allah adalah Kangjeng Nabi Adam. Tetapi 2000 tahun sebelum Adam diciptakan, nur Kangjeng Nabi sudah terlebih dahulu diciptakan. Dina kitab Saraful Anam. Tah, ieu urang kabeh ieu, urang Cikeusi, bapak ibu kabeh, ieu diciptakeun ti nur Kangjeng Nabi Muhammad dina diri urang aya nur Kangjeng Nabi. Ngan kadang-kadang teu akur. Diri urang jeung Kangjeng Nabi kalakuan teu akur. Karena naon? Nur cahaya nu tersimpan dalam diri urang eta pareung kunaon kadang-kadang ku ego, kadang-kadang katutup ku nafsu, kadang-kadang kahijab ku ambisi dunia dan lain sebagainya, akhirna teu nyambung. Komo jaman ayeuna budak ayeuna titah latihan marhaba embung, titah ngapal barjanji teu daek, titah mondok mesantren ka jauh males, kana deukeut gengsi, teu kaur beurang peuting isuk sore ngoprek-ngoprek. Pinter. Ya haram jadah dong, ya sugan kulama, ya budakna doang. Sugan kulama budakna doang. Ya sampe kak nini-nini ngomel HP. Ya bapak-bapak, boga grup HP deh nini-nini. Grupnya ngaranya grup Roni. Rombongan nini-nini. Anu kadua grupna grup Nelly. Nene-nene lincah. Nelincah bertandeh ya. Masya Allah, ya ibu kuari ngaborek ndok be ngomel HP. Masa endok tutung dipoto. Jadi ke status gosong nih. Iya, haram jadah naruang iya. Salaki nggak salaki. Kergering ripuh kerenak ngapan. Ngap. Lain ditlung kalah dipoto ada status. Lekas sembuh ya sayang. Lain kira diurus. Saya tak salaki ngap-ngapan. Lekas dipoto kau dan ibu-ibu. Nah. Gitu. Muludan ya muludan. Muludan ieu adalah ngakurkeun tingkah laku urang jeung Kangjeng Nabi. Heh lamun teu aya muludan parah urang. Eueuh momen tidak ada momen untuk menyatukan pembacaan sirah, pembacaan akhlak Kangjeng Nabi supaya nyambung jeung urang. Teu aya gati lamun teu aya muludan mah. Eta berkat aya muludan ikan meunang ulama ieu muludan ieu. Meunang ulama oleh-oleh ieu berkat muludan setahun sekali ayakeun. Ieu kadang-kadang di urang mah sadegel-degel ngajelema degel sajawara jawara na jawara eta jawara di burimah beuripan kiai di burimah gandeng dia kiai ulah sok nyaram-nyaram aing ngadu kotok kotok-kotok aing aing nu ngadu geus masing-masing bae kiai
kurang naon ai Cimande asa, Cikalong lincah, Cimani kental. Masih mikir, eta diburian doang. Nalika butuh eta jawara, datang akhlakna kana kiai aya oleh-oleh muludan. Eta jawara rek ngawinkeun anak, rek nyunatan anak datang ka imah kiai. Rek ka imah kiai teh ya, kudu sopan, kudu make sarung, kudu make peci. Ngaran jawara teh boga peci. Rek ka imah kiai nitah ka anakna beuli peci. Jang. Tukuakeun peci bapak. Nomor sanga, nomor 6. Huluna nomor nomor 6. Pasti belikan ku anak poho nomor 8. Ku hulu bapak nomor 6 diberikan nomor 8. Atau dipakai ku bapak naik tapi cingah hulak beli nggak ngehalangan halis jadi kita. Atau nutupan halis ikut tak beda itu. Hulu nomor 6 peci nomor 8. Makai peci gak ayat trik. Lamun arek nganjang makai peci nih kita tapi nganjang. Lamun rek sholat make peci angkat telur seutik ulang ngahalangan mahalu sujud angkat seutik. Lamun rek gapeh itu tak peci nak. Ulah berturutan ada tama berturutan. Eta si jawara make peci kegedean teuing datang ke imah kiai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ditipku kiai di jendela. Jawara cenah. Tumben-tumbenan jawara kai mah kiai atau siap-siap kiai di kuda-kuda. Jaga-jaga mesti serang tihula. Ditip jawara. Dibuka ku kiai. Waalaikumsalam di jamama. Hai naon mangga dia. Hampura cenah kiai abdi tos lami silaturahim ka kiai. Ayeuna kali silaturahim. Oh mangga-mangga. Kiai teh bijak can pernah dendam. Najan di hewan ku jelema kiai mah bijaksana can pernah hewan. Hayu mangga calik. Begitu calik dipanggilkeun istrina kiai, "Mi, coba keluarkeun aya naon sangu aya sayur aya. Aya cenah cenah ka dieu sayur jeung sangu. Candakeun sayurna sanguna." Begitu rek dahar eta nunduk-nunduk ka jawara ngaranna peci kendor, plok peci naragang ngojay kana sayur. Atuh kudu teuing pecina nunduk-nunduk ragang kana sayur. Rek dicokot ku jawara isin, teu dicokot ku maha cici. Dicokot ku kiai. Mang, tara mang, hadapna, pake be pake. Dipakelah ku jawara atuh bihunnya saun ngaraca ka dieu. Atuh mainan sabari ngomong hiji bae lah. Atuh kakarasakeun mah. Hayu naon cenah mang? Ieu cenah Pak Kiai, abdi rek nikahkeun anak. Nus dua kali didatangkan ku laki baik wali mas kawin kembali lah. Nu pertama datang tukang ragaji jadi ditolak ku saya. Nu kedua terakhir datang tukang tahu bulat ditolak ku saya ku naon atau kira-kira anak pulang ati wali dadakan. Nu katilu mas santri cenai hadir santri mai ditungkeun ku kiai. Ieu tanggalna, ieu bulanna insyaallah kadi doakeun hadir dina waktuna. Tuh eta akhlak. Sadegeul-degeulna jelema baheula, sabaong-baongna jelema baheula, tetep nalika butuh mah boga akhlak kan jadi kiai ku sebab ayana mulud muludan. Penting. Maka muludan aya peringatan, aya perayaan. Di dalam perayaan pasti ada peringatan. Tidak setiap peringatan ada perayaan. Ieu teh ngaranna perayaan. Hari peringatan mah cukup urang di imah maca selawat, inget bahwa bulan mulud teh lahirna Kanjeng Nabi. Hari peringatan mah di zaman Nabi na ge tos aya peringatan mah. Nu teu aya ge perayaan. Hari perayaan mah nu aya di aya-ayakeun. Nu eueuh di aya-ayakeun. Aya panggung aya teh ieu kabeh kan make duit ieu. Make duit nyieun panggung make papan make duit nyieun tenda make duit nyieun panggung make duit prasmanana oge lampuna karpetna kuehna berkatna nu ceramahna jelema nu ceramahna duit jelema. Aya perayaan zaman Nabi, zaman sahabat Abu Bakar daya perayaan. Logika dalam memperayakan Maulid Nabi, reka
rekamana neangan sound system na, rekamana nyewa tenda na, nyewa panggung na Abu Bakar tadi yuk. Daya ngan peringatan na Kanjeng Nabi geh memperingati setiap mulut, setiap hari Senin. Dina kitab Sahih Bukhari Kanjeng Nabi puasa poe Senin. Su'ila an saumil Isnin. Nabi ditanya tentang poe Senin. Ya Rasul, kunaon Kanjeng setiap poe Senin eta selalu puasa? Maka dijawab oleh Kanjeng Nabi, li'annahu wulidtu wa bu'istu. Sebab poe Senin mah poe di mana kula dilahirkeun ka alam dunia. Tuh Kanjeng Nabi geh muludana teu unggal tahun tapi unggal minggu setiap Senin. Muludan. Turun karena Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar teh aya perayaan muludan tapi peringatan mah aya. Setiap tahun Abu Bakar Siddiq memperingati Maulid Nabi. Sehingga ucap Abu Bakar Siddiq, man anfaqo dirhaman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sahasaha jalma anu memperingati ngainfakeun hartana sadirham pikeun perayaan muludan Kanjeng Nabi, maka kana rafiqi fil jannah, eta jelma ke batur kula di surga. Amin ya rabbal alamin. Ari sadirham teh cek guru kurang mah 500.000. Jadi ibu anu tadi nyumbang 500.000 weh pikeun muludan, maka dijamin ku Abu Bakar Siddiq ke asup surga bareng jeung Abu Bakar Siddiq. Amin ya rabbal alamin. Terus aya peringatan muludan teh, mulai perayaan teh adalah di zaman Raja Irbil ngaranna Raja Mudhaffar. Diabadikeun tina kitab Al-Hawi lil Fatawi karya Imam Jalaluddin As-Suyuti bahwa ketika itu umat Islam hancur lebur mentalnya, jatuh karena eleh ketika perang salib. Rek ngaji sieun, rek kumpul-kumpul sieun, karena sieun ku tentara salib. Maka moal endah ceuk Raja Irbil teh, kula rek deangan kiai nu ngabunangkeun fatwa ayakna muludan, keudeung deui rek muludan. Maka diayakeunlah muludan, nanya kana hiji ulama ngaranna Syekh Siri Siddi, kiai mama ajengan bulan hareup bulan mulud ayah teu fatwa na muludan, lamun aya kula rek kayakeun mulud gede-gedean. Ceuk Syekh Siri Siddi, aya raja man qasada maudian fihi qiraatun nabi sallallahu alaihi wasallam kana raudhah min faqad u'tiya raudhah min riyadil jannah. Sahasaha jalma nu sengaja datang ka hiji tempat dibacakeun maulid nabi, maka eta jalma bakal dibere taman-taman surga. Oh, ari kitu mah gede pahalana. Oh, geus aya keun muludan, 7 poe, 7 puting diayakeun muludan. Kadenge ka Syria ngayakeun muludan, kadenge ka Irak ngayakeun muludan. Gabunglah tentara Islam bersatu kembali ku sebabna muludan, akhirna tentara Inggris diserang mundur deui kota Baitul Maqdis kembali ke pangkuan umat Islam ku sebab ayana muludan. Jadi muludan teh pikeun mempersatukan umat. Nagabung di muludan di dieu jelema. Ngan urang tujuan muludan teh urang kudu nyaho. Naon tujuanna? Bahwa Kanjeng Nabi teh diutus ka alam dunia tugasna tilu. Hiji adalah tilawah. Dua adalah ta'lim, yang ketiga adalah tazkiyah. Dina Quran diabadikeun yatslu alaihim ayati. Nu kadua yu'allimuhumul kitaba. Nu katilu wa yuzakkihim. Urang bahas ieu bae. Hiji yatslu alaihim tilawah. Kanjeng Nabi titah diutus ka alam dunia tugasna hiji titah tilawah ngajarkeun Al-Qur'an kana umatna. Urang selaku penerusna Kanjeng Nabi ajarkeun Quran ka anak-anak urang. Ibu ulah pilih kasih. Ieu kadang-kadang anak pikeun sakola mah digereh-gereh. Anak teu daek ngaji mah ngajedog bae. Betul teu, Bu? Betul.
anak-anak masa sekolah ya buku nak sabulan kok sampai tilu kali mulina. Eta ngaji Quran manggal maghrib kayak ma ustad. Eta ku anak urut bapak kolot atau tujuh turunan. Musla cah eta Quran eta yang dipakai. Hiji waktu mengaji eta budak jeng adina datang di pengajian Quran hiji rebutan adina jeng kakana rebutan. Quran lecah teh sobek brek. Balik ka imah ngadu kena indung nama Quran aceng cina sobek meuli bebe nu baru tuku sing baru cek indung na teh geus ulah aleman tekudu meuli nu baru dilem bae Quran sobek mah dilemna ku indung kolotna dilem salah ngalem kapahili alam taro jeung alam nasroh. Begitu ngaji balik ngaji ditanya ku bapak kolotna, ceng dari mana geus ngaji bah ngaji di mana di mau ustad Aceh geus sampai mana ngaji kuari? Alhamdulillah, bah Aceh ngaji geus sampai ke dua alam. Kapahili alam tarju alam nasro. Kudu imbang, lamun sakul isuk-isuk atlu dateng, budangkeun ngaji ge. Rek ngaji maghrib, ma hujan, yo payungna. Ma poek, yo senterna. Ma leueur, yo indukna kudu sampai ka dinya. Ya, kudu sampai ka dinya. Tadinya pangeran pangbaragus maca Quran doang tadi kori buat baru dakene tapi tante bukan lagi itu tapi didoakan gue pula mudah-mudahan anaknya sarol saroleh teh cukup amin mas santren ken anak supaya bagus baca Quran imulah kabina-bina ayah hiji ustad 7 tahunnya di ustad mau dibaca kuliah bejeng kulhu sampai kata sampai terkenal di kampung Cikeusi Ustaz Kulia. Ustaz Kulhu. Hiji waktu jadi imam eta si ustaz. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cek budak diburi, cek aing pasti kuliah. Nek kulhu cek aing kuliah kulhu ribu budak diburi. Eta ustaz alternatif nyangan surat nu pendek deui. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'thainakal kautsar. Cek budak diburi tumben baru. Fasholli li rabbika wanhar. Inna poho deui teu biasa ieu. Eta budak diburi ngorowok. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bubar jamaahna. Eta ustad pundung te imam te nyuruh kena RT. RT tiap gengsi pemimpin nuti-nuti ke pemimpin gak senang tan kula imam RT maju. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Siap tetea kamari bae ustad selak maca selain kuliah puluh salah gus kuliah kulama kuliah bae cari aman. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Cek budak diburi hasem hasem. La a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Eta RT macana budak balik wala ana wala antum wala ana wala antum. Salat maghrib sampai jam salapan teu beres-beres. Atuh budak kesel diburi teriak ngrowok lakum teh lakum lakum dinukum waladdolli.
ngaji Quran. Syafaatna gede, Quran teh bikin penerang di alam kubur. Mun bisa ngaji Quran enak. Beulah sampai urang maut, bapak maut, ibu maut, mati semua. Begitu punya anak gak bisa baca Quran. Begitu mati di kuburan, anak-anak bukan baca Quran, nyata MP3. Beulah ya, kudu bisa baca Quran. Eta tilawah. Yang kedua, tugas Kanjeng Nabi diutus ke alam dunia adalah yu'allimuhumul kitab, adalah ta'lim, untuk mengajarkan isi kandungan Al-Quran. Tercukup Quran saukur dibaca, tercukup Quran saukur dihafal, sebab di dalamnya ada makna-makna yang mutasyabbihah, yang harus dikaji menggunakan ilmu nahwu, ilmu shorof, ilmu tafsir, ilmu balaghah, dan ilmu-ilmu yang lainnya. Lamun teu mah santen sasar menjebakkeun Quran. Iyalah kudu masantenkeun anak. Ibu ulah pilih kasihnya. Kadang-kadang anak anu pinter asupkeun ka SMP negeri, anak anu cerdas simpen di SMA negeri, anak IQ-nya bagus simpen di perguruan tinggi negeri, giliran anak idiot simpen ke pesantren. Anak yang congean bikin ka kiai, anak nu sarena ngacah bikin ka ustaz. Nyiksa kiai eta kitu. Atuh kiai karunya urus santri-santri idiot. Giliran ngaji paling depan, mangape ke santri. Kebetulan ngaji kita Fathul Qori, babnya bab sholat. Kata kiyaina, cek kiyaina, bismillahirrahmanirrahim, faslun fi ahkamis sholati. Ceng, faslun itu bisa dibaca empat wajah. Faslun, faslun, faslan, faslin. Berapa wajah, ceng? Enam wajah. Empat wajah, ceng. Faslun, faslun, faslan, faslin. Berapa wajah? Genep wajah. Dua dari mana? Wajah kula jeung wajah kiai. Nu kitu dibikin ka kiai, ka kiai. Aya hiji waktu datang ka imah kiai, ibu-ibu bawa anak hiji. Ngotok-ngotok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Bu? Ieu cenah Pak Kiai. Kula rek mondokeun anak di dieu. Oh, bagus, bagus. Hari ibu kedua anak saberaha? Abi kedua anak opat. Nu kahiji mana? Nu kahiji mah alhamdulillah tos S2. Di mana kuliahna? Di Serang Untirta. Jurusan naon? Jurusan hukum. Kuari mana? Karakna di penjara. Ini cerita mah. Nu kadua S1. Di mana? Di Cilegon. Jurusan naon kuliahna? Jurusan listrik. Kuari mana? Karak mah setrum. Ari nu katilu mah alhamdulillah kiai tos damel, dah kerja. Di mana damelna? Di Cilegon. Di mana damelna? Di percetakan. Nyetak naon? Nyetak bata. Sugan teh konveksi gitu, nyetak bata. Ari nu kaopat? Ya ieu kiai nu kaopat ieu. Ieu mah hampura kiai. Ieu mah kadang-kadang sok ngomong sorangan. Ieu lamun sare ieu budak bantal pinuh ku acah. Nah ieu mah rek nitip kana kiai. Nyiksa kiai eta kitu. Bengek kiai di pondok mun kitu. Coba lamun anak boga punya anak nu pinter, anak nu cerdas, IQ-na bagus simpang ka kiai, titipan di pondok pesantren, biar kita punya generasi-generasi yang intelektual, generasi-generasi yang tangguh untuk menghadapi zaman di masa yang akan datang. Kudu pilihan anak kita. Cuman kula ngawasiatkeun sing sabar ngurusan anak, sing sabar ngadidik anak. Anak eta macem-macem. Lamun anak bodoh ulah dicekanan, tungguan we sabar. Anak eta aya anu SD-na bodoh, SMP-na pinter. Aya budak eta SD-na bodoh, SMP-na bodoh, SMA-na pinter. Aya budak eta SD-na bodoh, SMP-na bodoh, SMA-na bodoh. Bakat, bakat, bakat.
Gati kamu. Doakan puasaan anaknya. Lamun ayah anak termondok ke ujian, ke sekolah, ke kuliah puasan ku ibu na poe lahirna. Insya Allah lamun anak setiap poe lahir di puasan kudu jadi indung. Rutin setiap hari lahirna, eta anak mual bakal sangsara. Mulia hirupna dunia akhiratna. Hiji waktu pula pernah silaturahmi ke hiji abuya. Datang ke abuya, eta abuya kedatangan tamu di Tangerang. Bersih laki eta. Soleh, akhlaknya bagus. Pokoknya mah resep ningali nage. Cepulah iya sahaya. Eta abah nanya abuya eta. Dek, gurunya siapa? Enggak punya guru bah, saya mah terbuka guru. Ih, ula bohong. Kukumagi guru Aceh iya adalah ulama gede. Kiai gede iya. Bisa ngadidik budak doang kiai. Akhlaknya bagus. Sah guru nak. Tegaduh, tegaduh guru. Ceritalah manehna, oh ternyata horengan mah setiap hari lahirna di puasan baikku indungna. Cek abuya teh eta guru maneh. Indung muasaan kana jadi anak setiap lahirna sarua keur ngadidik eta anak. Mere ilmu kana eta anak, eta guruna. Bahkan doa ibu bisa mengalahkan 70 doa wali. Geus gampang neangan ka kuburan, dia gampang neangan ka kiai, gampang demun di imah aya kana hidung, etalah keramat. Doa ibu pangkatna lebih tinggi, lebih hebat tina 70 doa wali sekalipun. Makana rugi urang boga kana hidung tapi hirup susah rugi. Imah keur cerita tahadusan bini'an, si peci beureum tileutik sampai kuari can pernah batal di puasan kukolo. Sampai detik ieu masih kena di puasan kuindung. Ngan pula ge isin boga hutang jasa kanu indung. Maka setiap poe Selasa, kula lahir poe Selasa. Setiap poe Selasa kukula dibere indung eta pikeun ti bukaun. Beas sabulan sakali dikiriman sakarung. Duit setiap seminggu sekali ditransfer di buka puasa. Karena berterima kasih berkat doa dan tirakatna muasan kula setiap poe lahir, alhamdulillah sampai detik ieu kula capuna kasusahan. Kuari bae insyaallah bari dieu kuna berkat gede. Kula mah butuh amplop. Peci beureum malem kiai amplop. Tanya ke bak santri tah sok milu-milu kula. Kula kamari guna amplop beres ngisi bulu dan ceramah. Kukulai amplop di jalan disobek kukul amplop dipisahin kukul amplopnya. Uzina itu mbak Uzina mau urusan pemajikan. Bapak-bapak ibu-ibu mah mata rata-rata perempuan mah. Eta pemajikan kula lamun ayah panitia ngebel dengan telepon kula ngapulih dan tanggal sekian kita langsung kula bila pesan online ya pesan daster sepulang mi ulah wakas dengan DP-an langsung mesin online daster baik. Nah, komo ya buat nyawa-nyawa ceramah pun di iya etak bapak jika gue bakal sehari di imah nangguan naon siun mampir ke mengorak siun nganjang bu malam balik langsung dibuka etak kesina seberang si kurang doa tah jadi kurang mati butuh pemajikan lu butuh daripada kula balik di iya ke pemajikan bakal dulu di pemajikan kemauan naon mending kulit dulu di panitia di iya kurang urusan pasti yang pemajikan kan nah doakan mudah-mudahan sadayana ikhlas sadayana sehat amin ya robbal alamin. Mulutnya berkah iya berkah tua ibu mulutnya tak berkah betul tak betul heh mulut mah ulakan pemajikan kiai meong kiai begini tuh gula mulut mah dan terakhir meong kula diberi lauk kula patna gidup meong ke sembuh itu berkat tua pemajikan kiai lintuh. Bu, komo udah santri mah sibuk hayang puasa. Asup bulan mulut nagih kana kula. Pak, coba hayang puasa cenah. Puasa naon sorangan? Puasa pelet. Bu, kira-kira. Kurang gitu. Atuh kira-kira itu sudah Aceng ditolakan bae cenah kubikan. Oh, yang geus puasa 7 poe. Kumawiridna Yusuf. Wa idza qala Yusuf li abi ya abat ini ila akhirih. Eta puasa 7 poe. Beres mana puasa lapor deui. Pak cenah ditolakna bae Pak kubikan. Ganti wiridana naon falam maro aina wa qatun aidi ila akhirih di puasan ku mah diberi munang saminggu lapor deui pak kumaha ditolak kana ku bikang atuh ngaca deung doang seeng gitu dia alhamdulillah
Alhamdulillah eta ulun berkah. Atuh ku lagi keur isuk beres di Serang. Tadi di studio ke isuk-isuk jam 7 kudu berangkat deui. Muludan deui. Terus bae nya awak hiji nu butuh loba lobaan. Mudah-mudahan manfaat elmuna. Sakalian bae promosi ieu mah. Jadi kebetulan kobong kula karek beres pesantren di imah di Serang di ditu. Mangga orang dia misi ngorek mas santri kali itu anak-anak nak mangga kali itu ke kirim ke jadi di kekulangan hiji kulang kali di anak ibu bapak di itu wayahna ibu di imah kirakatan puasaan anak nak setiap wayah lahir sekali itu doang terima kasih sabra cina asuk nak cina peci burung kapondok nak gratis uuh bayaran masuk gratis bulanan nak dahar nak listrik nak cai nak gratis kula lu nanggung dahar anak ibu listrikna, cairna, sakabena, bahkan difasilitasi dibayar wifi kumpula. Tuh, kumah baguna. Oh, yang penting uang tunang ngaji, pareman kumpula cabut wifi-nya. Daharna kula menanggung, kabeh urusan. Yang penting anak ibu ngaji, fokus ngan hiji nitip di imah puasaan eta anak. Sakitu doang kula, bersenang. Mangga bisi dia. Lah cenah ulah hari ulah jauh kan itu ka sareng mah jadi mundeut los. Ima ulah dalil doang di dieu teu dituntut. Gitu mangga aditu. Harus bae kan panitia alamatna. Ya bisi aya syukur-syukur budak yatim. Henteu yatim ge aya aya bapana ibu teu masalah. Aditu. Ulah mikiran biaya datang kali itu sing penting anakna bae ngaji, ibu narido ngadoakeun muasa anak deui imah. Kana kerja sama. Saya ngadidik, ibu ngadoa, mudah-mudahan mudah-mudahan anak-anak ibu jadi ulama boga ilmu nu manfaatur barokah. Amin ya robbal alamin. Terus ya terus. Halo, jadi cenah naon ieu? Soal ulama biasa ceramah sajam. Lewat sajam itu ana lembur. Alhamdulillah tahun ini mah urang bisa muludan. 2 tahun kamari mah liur kiai bekot prek 2 tahun pertama ayam muludan hajar ku kopin atau pula liur 10 panitian ke sekadepean batal liur ku lagi kumaha ngebalikin ayo alhamdulillah pada ikhlas pada ikhlas untuk nengger senap kiai tema sedekah jika bangun kobong cuman. Nah alhamdulillah kuarin urang ayam muludan urang diuji ku kopin ku corona 2 tahun ada lu sebagian tetap bertahan rek corona, rek covid dan tetap kalimarit mulan ku cinta kang jinawi bagus eta bahkan diabadikan tindak-tindak kitab syaraful anam sahasa jama anu maut ku cinta kena kang jinawi kumaha keterangan bayamun fi hubbihi nala kullal matlabi namayamun fi hubbihi nala kullal matlabi barang siapa yang mati fi hubbihi karena dalam keadaan cinta ke kanjeng nabi mual-mual bakal datang kaya tempat kamu tercinta karena nabi. Orang yang mati dalam rindu kepada kanjeng Nabi mual bakal ayakeun muludan lamun teu rindu kana kanjeng Nabi jelemakeun muludan maot baik maot ku covid atanapi katabrak ku papatong keur nyebrang aya papatong lewat jeget paeh nala kullamal kullal matlabi eta jalma bakal dibere ku Gusti Allah naon-naon dikahayang urusan dunia jeung akhirat eueuh deui nu dikahayang ku di akhirat kecuali meunang ridho Allah Subhanahu wa taala bunga maka nang ulama terus bae digobong ngayakeun haul kami rame begitu kopi ngayakeun haul rame-ramean alhamdulillah lancar bae haul kuan Syekh Qodir mundan terus bae karena boga keyakinan boga akidah si kopi boga pangeran kula boga pangeran maot boga pangeran sehat boga pangeran pasrahkeun bae komo santri mah kuat akidahna atuh santri mah kadang-kadang ngaliwet geus ngaliwet nampana kadang-kadang di kolong kobong eta nampan di kolong kobong dicokot eusina aya TikTok tai itik tai kotok eta kadang-kadang dikumbah ge asal bae cur geus cocok-cocok geus taburkeun samuliwet panas keneh bus eueuh eta jadi beuteung
boga dalil kuman virus paeh ku samuliwat panas macam. Atu dak minum pakai keran, cair keran. Pinter santri mah, tu santri gua mah ngeles pinter. Ditilang ku polisi. Selamat pagi, kata siapa malam pak. Tahu nggak kamu ini melanggar apa pak? Saya komplit bawa perlengkapan, helm saya pakai, surat-surat saya bawa, SNK saya bawa. Kenapa pas saya ditilang? Kamu bapak tilang karena kamu tidak konsekuen. Kenapa pak? Kamu motor-motor Honda, jaket-jaket Yamaha, helm-helm Suzuki. Atuh sanjika terpeleh sehat, pinter. Hei maaf pak, bapak juga sama tidak konsekuen. Kenapa deh bapak seragam-seragam polisi, pulpen-pulpen pilot. Ngedah jualan pinter punya ulah jadi orang bodoh ripuh jadi orang bodoh mah hiji waktu jelema bodoh jawara deh iya si jawara nges 10 tahun teu boga anak paeh nagar gusti kula rek nagar lamun kula boga anak hirup sampai kali sunatan kula nadar rek memperkosa nini-nini. Bener baik. Pas begitu lahir anak nu terakhir hirup sampai kali sunatan. Begitu rek nyunat mahina ingat, ya Allah, boga nadar baheula. Nanya kan jelema bodoh. Baturanna pada jawarana, Nur. Iya aing baheula. Boga nadar. Lamun anak aing hirup sampai disunatan, aing rek berposan ini. Kumaha eta? Kumaha jawab jelema bodoh? Wajib dia. Kudu dia eta lamun teu doraka dia. Eta nanya ka nyobot bodoh. Coba nanya kana kiai, kana ustaz, fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nadar eta lamun pikeun ka maksiatan teu wajib ngalaksanakeun lagi. Gugur nadarna. Lamun nadar pikeun ibadah, kula nadar lamun anak lulus kuliah kula rek sedekah wajib. Kula nadar lamun kula anak kula lulus kuliah, lulus gawe, katerima gawe, rek nadar, rek mere Quran wajib. Tapi lamun rek maksiat mah teu wajib dilaksanakeun, gugur nadarna. Kudu nanya kana jelema bodoh. Heuh, setan ge bodoh bisa dua. Akhirna dilaksanakeun nadarna. Neangan nini manehna. Pendak dicai nini. Maka itu budurnya kasih kau yang set. Nau ceng hampuran ni iya mah. Nau iya mah nadar yang ini nadar. Wahyo baik kusi jawara eta nadar baik. Menang saminggu eta ngalamun si jawara eta. Kumaha cina kulai. Si datang lo ini minta tanggung jawab. Kumaha lamun nyiram eta ini nya. Umah hulang baik. Kena hulang jol datang ini tadi. Lo diperkosa eta. Waduh siun baik datang pakai itu. Ayo naon ni bos kuali mah siap ni. Nini arek minta tanggung jawab kula siap. Nini lamun reuneuh kula siap kami kan ini. Ayo nama ayo naon. Cek nini tadi tia. Henteu cina ceng. Apna nini marek ngomong baik kana aceng. Bising arek nu aing nadar deui kana nini baik kan dieu cina. Rasakeun meureunnya. Tabot bodoh ulah geus mah bodoh makana ta'lim. Kanjeng Nabi nu kada diutus ka alam dunia adalah wa yu'allimuhumul kitab pikeun ta'lim, pikeun ngajarkeun kana urang sadaya isi kandungan dina Al-Qur'an. Nu katiluna adalah tazkiyah, tazkiyatun nufus wa yuzakkihim. Naon tazkiyah nufus adalah ngabersihkeun jiwa, ngabersihkeun akhlak, ngabersihkeun kalakuan, ngabersihkeun nafsu supaya kolbu urang, diri urang bisa ngarasakeun naon nu aya dina Al-Qur'an. Hiji urang wajib maca, wajib nalar, wajib ngaji. Nu kaopatna wajib urang ngarasakeun isi anu aya dina Al-Qur'an. Moal-moal bakal bisa ngarasakeun lamun hatena kotor. Lamun awakna kotor, maka tugas Kanjeng Nabi nu terakhir adalah tazkiyatun nufus wa tazkiyatul qulub, ngabersihkeun jiwa jeung ngabersihkeun hate. Kunaon ngabersihkeunna? Nyaeta kutori kutorikoh dibersihkeun kalbuna. Maka
hiji ayat terangkan kana Kanjeng Nabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Laqad kana lakum fi rasulillah, ayat dua huruf taukid cekudak santri mah laqad kana hiji lam huruf taukid kedua qad huruf taukid qad asub kana fil madi ya dulu ala tahqiq makna tahqiq dua huruf taukid lam jeung qad padahal cukup Allah teh kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah kekudu make laqad berarti ada makna yang tersembunyi. Cetina ilmu ma'ani ma'ilmu balagoh, lamun ayat hiji ayat dibere huruf taukid dua berarti si mukhotobna lobanu ingkar, maka dibere kugusi Allah laqad kana ditambah jumlah ismiyah kasupan kana, asal jumlah ismiyah maknana cek santrimah adalah subut wa dawam. Jumlah fi'liyah maknana tajaddud wal hudus. Tah, lamun jumlah ismiyah hayang nabogaan makna waktu doang fi'il, maka tambahan bae kalimat kana. Jadi, lamun aya jumlah ismiyah kasupan kana nunjukkeun kana makna waktu. Kumaha maknana? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada dalam diri Kanjeng Nabi kapanpun, dimanapun, kapan saja, di mana saja, siapa saja, uswatun hasanah, Kanjeng adalah suri tauladan yang terbaik. Itu maknana. Lamun ayat jumlah ismiyah kasupan kana. Berarti di mana baik, sahabai, status apa saja, profesi apa saja, Kanjeng patokana. Dina urusan rumah tangga Kanjeng Nabi patokana. Jadi salaki nu bijak Kanjeng mah bijak kanu jadi istri, tilok maido kanu jadi istri, teduang orang cikeus, cikeusik nanon maido be kana pamajikan. Pamajikanna nyayur, nyayur asuh. Nu kitu geus nyayur asuh panggil salakina. Ah ka dieu ge. Naon cenah maidna? Ka dieu bae. Asaan ieu sayur emak ngunah teu. Biasana ku salakina sayurna teh. Iya sayur apa leho? Berarti sayur naas asin. Ngeunaan ke ibu dikitukeun. Bo, ibu aya, buaya. Ngeunaan dikitukeun ibu eta apa? Eta berarti salaki teboga akhlak maido. Lamun salaki pinter mah doang Kanjeng Nabi romantis teh kitu. Ibu masak sayur asin. Begitu sapi panggil salakina, Pak tadi ge. Naon cenah mah? Asal ieu sayur neng ngeunah teu. Biasana ku salakina. Masya Allah, ieu salaki aa. Geus mah geulis, bahenol, bohai, jibeuh, hiji ge seubeuh. Ngeunah teu sayurna. Enak aa, enak neng. Ngan aa rek nanya kana neng. Iya neng meser uyahna di mana? Kunaon kitu anus di mana deh? Tuh di warung Mang Supri. Oh, kayak insukan mah nengnya ulah beli uyah di ditu deui. Kunaon uyah di ditu mah asin teuing. Berarti sayurna asin. Oh, nya cenah ahampura aja. Tadi neng keun masak neng ngalamun sengaja. Kalau bae uyahna. Hari neng ngalamun kunaon? Ngalamun mikiran aa. Romantis, ibu juga dibalas gitu, ibu kudu romantis. Lamun salaki balik gawe, balik macul, balik dagang, datang ka imah, bere senyum, tatap dengan penuh cinta. Dina kitab ukur lujen, siapa seorang istri yang menatap suaminya pulang kerja penuh cinta, penuh mahabbah, sama pahalanya dengan dia memandang Ka'bah. Komo lamun salaki nah hideung mah percis dong Ka'bah. Nusir di ngerasa itu. Cium salaki mulu dan ye. Cium salaki
salaki balik gawe cium tangan, cium kening, cium pipi. Ibu nyium salaki pahalna sodo nyium Hajar Aswad. Praktekkeun ieu ulah sok urang di dege doang. Baliknya praktekkeun balik ngaji. Begitu balik ka imah panggil bapana, Pak, ada yang ge, Pak. Hay naon cenah? Mah geus ka dieu bae. Eh naon ka dieu geus deukeut cium. Atuh kan bapana ngarti, oh si emak ngamalkeun ilmu ti ustad tadi. Nganu bahaya mah nu bahaya mah ieu. Lamun ibuna milu ngaji, bapana teu milu ngaji ku ari. Eta bahaya. Begitu ibu balik ka imah rek praktekeun ilmu. Pak, ka dieu ge, Pak. Hay naon cenah mah geus ka dieu bae. Pas deket atuh eta bapak nak kaget ieu pamajikan aing balik ngaji kok edan cenah. Makanya lamun ngaji duaan hadir, duaan hadir duaan. Tah, makanya Kangjeng Nabi patokan. Kenapa Kangjeng Nabi uswatun hasanah? Kunaon Kangjeng Nabi suri tauladan? Sebab Kangjeng Nabi mah pang bagus-bagusna manusia. Pang bagus-bagusna makhluk. Ya contoh pangasuh logika. Ibu rek nyieun baju seragam ye majelis taklim, rek nyieun seragam. Cek ketua majelis taklimna, Bu, rek nyieun seragam majelis taklim, nyieun jubah, nyieun gamis. Ya dieu contoh baju ibu ka dieu. Eta ibu nyerahkeun baju nu panggorengna apa nu pangbagus aja contoh. Nu pangbagus ieu karena jadikeun contoh. Nah, Kangjeng Nabi dijadikeun contoh ka alam dunia sebab Kangjeng Nabi teh pangbagus-bagusna makhluk. Lain manusia deui, makhluk. Lamun ngomong makhluk berarti manusia, malaikat, bangsa jin sakabeh selain Allah karena makhluk Kangjeng Nabi paling hebat. Eueuh deui Kangjeng Nabi. Patokanna Kangjeng Nabi uswatun hasanah. Maka orang kudu ngibatkeunna Kangjeng Nabi. Liman kana yarjullaha saha nu bisa niru tauladan Kangjeng Nabi saha nu bisa nyambungkeun nur Kangjeng Nabi nu aya di awak urang jeung Kangjeng Nabina hiji adalah liman kana yarjullaha jalma nu ngarep-ngarep Allah bae hayang ka Allah bae ibadah teh embung surga Gusti kula mah. Ibadah teh embung pahala Gusti, hayang Gusti bae embung kulama kana surga, embung kana pala, hayang kana Gusti bae. Eta jelma kitu bakal meunang nur uswatun hasanah Kangjeng Nabi. Bisa kitu, bisa ahli marifat. Geus dibutuh kana pemberian. Contoh si Peci Beureum bogoh kana BCL, apa BCL? Bunga Citra Lestari. Bogoh kula. Tiba-tiba kula bogoh dikirim kasetna ujung foto da BCL. Bunga teu. Bunga. Yeuh cenah Peci Beureum, ieu aya titipan di BCL. Ieu kasetna, albumna, ieu fotona geus diteratangan ku BCL-na. Beuh bunga. Dicekel-cekel sare dibawa ka WC, dibawa ka mana-mana, dibawa ku bogona kangenna. Keur nyekel-nyekel kaset, keur nyekel-nyekel pemberian, keur nyekel-nyekel hadiah di BCL, tiba-tiba jo BCL datang dareupeun beuneuh. Eta seketika eta kaset dipiceun. Foto teu butuh. Jeung bapa teh, eta kasetna teu butuh kaset aing mah. Eta foto teu butuh fotona aing mah. Aing mah butuh ge jelemana. Nah, eta nu maripat mah. Begitu datang di surga, surga indah, bidari indah, pahala orang butuh. Ketika bertemu dengan Allah, terbutuh surga, terbutuh pahala. Aing mah hayangge nunya surga na, nu boga pahala. Nyata Allah, Allah, ialah ilahi anta maksudi wa ridoka matlubi. Atini mahabbataka wa ridoka wa mahibata. Nah, kun bisa gitu. Nuka dua wal yaumal akhir. Jalma anu nanaon teh mikiran hari akhir bae. Salat Gusti ieu teh buah-buah salat kula nu terakhir. Buah-buah mah ieu salat Isya kula nu terakhir Gusti. Langsung maenah khusyuk salatna.
Rek sedekah Gusti buah boma ini adalah sedekah terakhir. Ikhlas manehna. Jadi lamun mikirkan hari akhir, hari akhirat, segala sesuatu akan menjadi ikhlas karena Allah. Nu katilu adalah wa dzakarallaha katsira, jalma mu terus-terusan zikir teburang tepeting kiaman wa qu'udan wa ala junubi gersare gerhudang germacul gernyawah zikir baik ka Allah ku lisan jeung qalbuna inget baik ka Allah, etalah tilu jalma nu bakal meunang uswatun hasanah di Kangjeng Nabi. Intina kudu boga guru. Lamun teu boga guru ripuh jadi jelema bodoh mah. Tadi jawara kadua aya Pak Haji. Eta Pak Haji ngaran-ngaran jelema bodoh neangan calon minantu santri. Diumumkeun di masjid. Jamaah, siapa yang punya anaknya santri, hayu kawinkeun jeung anak parawan kula hiji-hijilah. Datanglah si Ahmad balik masantren. 10 tahun masantren. Teu ngaji, teu ngapakeun molor bae. Turuk bae di pondok na di kobongna. Balik masantren. Dikawinkeun lah jeung minantuna jeung anak Pa Haji. Beuki sok geus kawin eta si Ahmad hobina sarua jeung Pa Haji. Pa Haji hobi mancing, si Ahmad hobi mancing. Begitu mancing ka si gede ka balong. Loba lauk boncel, nyawa boncel. Naon? Bayong. Lamun saya mah uang bayong. Mau dia biasa boncelnya. Bayong. Pas ngeus kitu mancing, along munang tilu ember eta lauk bon, boncel iwak bayong. Begitu rek didahar ku Pak Haji ngarasa mah bodoh, ngarasa minantuna santri pinter meureun. Ceng, ini hukum makan iwak bayong apa ini, Ceng? Oh, nanti dulu bah, saya buka dulu kitabnya di rumah. Balik ka imah, dibuka kitabna, nyokot hiji kitab, bari jeung kabalik mawan muka na kitabna. Maklum teu tilang buka kitab di kobongna. Apa bah, naon bah? Iwak bayong cari dalil hukum mangan iwak bayong. Dibuka-buka ku si Aceng. Naon bah, iwak bayong cai iwak bayong. Nah, ketemu nih bah, ketemu keterangannya. Coba baca, Ceng. Bismillahirrahmanirrahim. Nerimah. Fal gabusu halalun alal mantu' wa haramun alal martu'. Tasi Ahman ku hayang kareng bahasa Arab mantu pamane ain mantu' martu'. Ulangi, Ceng, apa yang keras? Bah, rumuakan, bah, rumuakan. Falgabusu halalun alal mantua wa haramun alal martua. Apa artinya? Falgabusu maka utawi iwak bayong iku halalun halal alal mantua ingatase menantu wa haramun lan haram alal martua ingatase mertua. Berarti, Ceng, bah, iwak bayong, iwak boncel gabus ini halal buat saya, haram buat abah. Tuh, kubon, kubodo, percaya tak ini? Ripuh, meningkene jadi ojema pinter. Orang Cikesi pinter. Ulin ke Bandung, datang di Bandung hayang beli tapai, tape. Maklum orang lembur, orang kampung. Nanya beli tape, bang, beli tape sebungkusnya berapa? Kebetulan tukang tapenya adalah orang Cina. Aduh, katanya, Jang, tape ini sebungkusnya ceban. Ceban, maklum orang Cina sih tanya ceban. Ceban seberang. Rek nanya izin, teu nanya tapi pintar mikir kalau orang cerdas. Sabari lalagaan eta budak Cina sih. Oh, cenah, Mang, ulah ceban sih, Mang. Bra, nang ningong bela, Mang, cenah. Nang ningong. Balik pusing tukang-tukang yeuna tapena nang ninong nang ninong beraha Ceng ceban beraha ceban mah 10.000 nang ninong mah 5.000 pinter nanya bunyi muludan ya muludan rubah tingkah laku orang naon-naon bae tinggalikeun Kangjeng Nabi segala profesi di mana saja kapan saja kangjenglah sebagai suri tauladana mungkin sakitu bae dina abdi kurang lebihnya mohon maaf.
Kula kula kabubar urang salawatan heulan juluk sapat ka Kanjeng Nabi, mudah-mudahan warga Cigeusik sadina berkah hidupna. Amin ya robbal alamin. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sakikuti abdi kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwafiq ila qawmit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah penyampaian tausiah dari guru kita. Semoga apa yang telah beliau sampaikan dapat kita implementasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Hadirin wa hadirat, untuk acara yang terakhir yaitu penutup atau doa, mari kita tutup dengan membacakan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin.